Ayeuna urang bade meser cakwe ya. Cakwe mini barokah. Tah, ieu kasih amang na kadapulan ya. Baratosan, Mang? 2000. 2000 tiasa. Ieu, nanti hayang bae di rasana ieu, Kang. Rasana gurih-gurih nyoy. Gurih-gurihnya bisa wae sa Kang euy, bisaan deh. Coba ningali digorengna. Berarti bahan mentah namun Kang. Iya. Biasanya sok ngider ke mana Kang? Karangdu, Bulampok, Cibuaya, Pedas. Karang Kacikepek. Karang Kacikepek. Iya lamun rencangan anu sok liar Karangdu ka Cibuaya, namun ningali si Amang ieu tah. Ulah hilap meser hargana cakupan, hargana 2000-an ge enak ya tuh tingali muni handet-handet moe ge ya. Nah tuh cara ngadamelna kieu mitina alit dipelar-pelarkeun digoreng kira-kira berapa menit sampai ke asa Kang? Kalau minyaknya matang mah cepat langsung matang. Oh, langsung matang ya. Sok atuh pangadamelkeun 1000 Kang. Iya, iya. Besar ya. 1000 mulang tuh. Biasa. Oh. Ih, ya. Ya. Ya ka rencangan wae di YouTube ulah hilap ya. Meser 1000 ge di pasihan ku sia mamang ieu mah. Jang meser, Jang. Meser. Meser. Tah. Ieu bahan mentahna tah. Higienis, higienis sangat ya. Nah, gerobaknya juga bersih. Jadi tidak diragukan lagi kebersihannya ini. Enak banget nih. Pokoknya mah karencangan Najwa Cel ulah hilap lah. Lamun Ameng Kalembur Rangdu Cibuaya. Kamana deh Kang? Apedak. Ulah hilap. Mun aprokan samang ieu meser. Aham. Ulah hilap ya. Meser tah. Ya arana cakwe mini baroka. Di mana Kang ya asalna ya cakwe teh? Ya? Eta. Kang di mana lemburna? Di Kertajaya. Di Kertajaya eta. Jadi lamun aya teman-teman di Kertajaya pasti wau ka Mang Amang ieu ya. Mang Amang gaul. Oh Kang abdi pesekeun bisa 1000 tadi tos emam soalna seueuh keneh jadi teh ya. Ya. Tanya wae hilap ya. Ieu bumbuna aya balado jagung ngejeng saos tapi saos lagi terus dicampur dengan rempah-rempah yang enak yang mungkin dirahasiakan oleh si pedagang ini. Terserah kitu wae lah pokoknya ulah hilap lamun aprok sih amang-amang di daerah anu tadi ku abdi disebutkeun ulah hilap meser ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.